Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, walaqad karamna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibati wa fadalnahum ala katsirin mimma khalaqna tabdila. Al-ayah. Hadirin hadirat ikhwatu iman, pembela agama Allah, pecinta sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, dina dinten ayeuna urang sami kumpul ngariung di masjid ieu tempat dina acara pangaosan sarta katingali ku simburing sararehat sadayana. Mudah-mudahan sehat lahir sareng batinna. Mari kasehatan teh kacida pentingna Bu, moal tiasa ngaos teh sehat mah. Ari ku sehat mah kana ngaos semangat tuang raos saretibra. Kumargi eta kasehatan teh kedah dimangpaatkeun kalawan daria. Kedah digunakeun dina tempat anu kacida mulyana eta sehat teh. Di mana teu damang anger menang pahala. Upami keur sehat rajin dina teu damang ge anger menang pahala. Sabab lain teu hoyong teu tiasa angkat pahala anger kene. Hadirin hadirat ikhwatu iman, dina Quran surat Al-Isra surat ke-17 ayat 70 Allah berfirman, walaqad karamna bani Adam, dan sesungguhnya telah kami muliakan anak cucu Adam. Wa hamalnahu fil barri wal bahri, kami angkut mereka di daratan dan di lautan. Wa razaqnahum minat thayyibati wa fadalnahum ala katsirin mimma khalaqna tabdila. Dan kami lebihkan mereka dengan kelebihan yang sempurna dan rezeki yang baik-baik dari kebanyakan manusia yang diciptakan kami. Jadi manusia itu manusia yang dimuliakan oleh Allah daripada makhluk-makhluk yang lain. Kemuliaan yang diberikan kepada manusia garis besarnya ada dua hal. Pertama, manusia dimuliakan karena bentuk tubuhnya yang sempurna sebagaimana difirmankan dalam Quran surat At-Tin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya. Yang kedua, manusia dimuliakan Allah dengan bekal akal ruhaninya yang tinggi, berbeda dengan makhluk hidup yang lainnya. Diberi akal jeung pikiran. Dua kemuliaan manusia akan tetap terjaga selama tetap pada fitrahnya. Apa fitrah manusia itu?
suci, Bu. Manusia itu suci, makhluk suci. Makanya di dalam Al-Quran ditegaskan ke surat yang lain, surat Al-A'raf surat ke-7 ayat 172, dari perut juga sudah janji mengaku Allah itu Tuhannya. Ditegaskan di sini, alastu birabbikum qalu bala. Ketika selesai diciptakan manusia di dalam perut, ditanya, siapa Tuhanmu? Engkau ya Allah, aku menyaksikan. Jadi manusia itu suci, kalau setiap bayi itu suci. Walaupun anak Cina, anak Yahudi, kalau bayi itu suci semua. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiap yang dilahirkan suci bersih seperti kertas belum ditulisi, seperti gelas belum diisi. Makanya kalau bayi meninggal di surga, sudah suci itu semua. Maka orang bisa mempertahankan kesucian itu, akidah dan tauhidnya, kita akan selamat masuk surga. Tapi kalau tidak bisa mempertahankan, tidak dijamin masuk surga. Jadi pertahankanlah akidah itu, keyakinan itu. Karena manusia suci, tetap jaga kesucian. Maka dalam hadis, tiap yang dilahirkan suci bersih. Dari mana jadi kotor? Pak abawahu, tergantung ibu bapaknya. Oh, yu majisani rek dimajusikeun, rek dinasronikeun, rek diislamkeun, tergantung ibu bapaknya. Mau dibawa kemana itu bayi? Maka ada bayi sampai tua terus suci karena bisa dipertahankan kesuciannya, pasti surga. Tapi ada sudah dewasa jadi tidak suci. Kenapa? Ibu mengajarnya yang lain, bapak membawanya yang lain, jadi tidak suci. Kenapa? Kenapa jadi rusak akidahnya? Karena orang tuanya yang rusak akidah sampai dipelajari oleh anaknya. Makanya ngeusian budak masih apik, Bu, ulah di eusian kudu salah. Eusian teh kudu soleh, arah salamet. Maka tingali ke Quran surat An-Nisa ayat 11 ayat 9. Dair dia. Wal yasalladina law taraku min khalfihim duriyatan di apa qofu alaihim fal yattaqullah wal yaqulu qaulan sadida. Harus merasa khawatir meninggalkan turunan yang lemah. Lemah dalam kehidupan, lemah dalam keimanan, harus takut oleh Allah. Bertakwalah kamu kepada Allah, orang tuanya, berbicara yang jujur di hadapan anak. Maka diturutan ku budak teh, kejujuran kita, kesolehan kita, ketakwaan kita tetap terpelihara. Tauhidnya tetap terpelihara. Jangan sampai rusak tauhidnya. Itulah di antara. Tauhid kan dibagi 3 ya, Bu. Ada rububiyah, ada uluhiyah, ada asma'iyah, ada datiyah. Rububiyah yakin Tuhan yang mengurus kita. Uluhiyah Allah cuma satu, la ilaha illallah. Asma'iyah nama Allah yang ada 99. Karena virus tauhid paling berbahaya, Bu. Kita yakin Allah teh pangeran urang, Allah teh cuma satu, jenengan Allah teh paling sarai, tapi tiba-tiba jadi robah keyakinan. Kenapa? Itu virus. Maka akan dibahas virus tauhid di sini. Virus tauhid yang memberikan garis tegas bahwa penyelewengan dari akidah tauhid dapat mendatangkan musibah dan kehidupan manusia. Musibah besar kalau kena virus tauhid. Aing ngaran virus mah tahu terang ngaliran disebut virus mah ganggu karena kesehatan, itu teh virus. Mun dina komputer aya virus, berjalan. Mun dina penyakit aya virusan, sulit sembuhnya.
Tauhid gak aya virusan. Apa virusnya? Di sini terangkan. Ustaz Muhammad Kutub dalam kitab Muqarrar At-Tauhid menyebutkan 5 virus tauhid yang membahayakan iman. Virus itu jika tidak diantisipasi kedatangannya tidak kentara. Virus dimaksud ialah ada 5, Bu. 1 virus tauhid itu takjub atau pengagungan. Kagum terlalu sangat tajam, yakni heran dan kagum melampaui batas, maka aya virus. 2 kata tersebut saling mempengaruhi, artinya jika ia kagum maka akan timbul keheranan kelebihan. Jika sudah demikian, cara orang berpikir sering subjektif. Ia tidak lagi mampu mencari kelemahan orang yang dikagumi, yang diterangkan di sini dampak adalah kelebihan, kebenaran yang melulu, kesalahan sewajarnya diluruskan, akidah takjub lupa untuk disampaikan. Jadi lamun urang geus kagum ku hiji jelema sok poho kana salah. Nu berarti eta we jelema. Tuh cenah mapahna ge aduh ciduhna ge lekoh aduh. Epek mama anu mah da. Geus kitu kumaha? Mun geus kagum ka hiji jelema nepi ka hilang kelemahan asa nepi ka dianggap Tuhan. Dina Quran ittakhadhu ahbaruhum arbaban min dunillah. Kekat padri ulama dijadikan Tuhan selain Allah. Dikatakan ngarbab. Ittakhadhu ahbaruhum arbaban min dunillah. Ngangkat padri ulama dijadikan Tuhan selain Allah. Kenapa? Dianggap pasti benar. Itu virus, Bu. Imun kajalma ulah cinta berlebihan nepi ka poho karena aturan Allah. Bakat ku cinta kuburan, ditembok, dibaik-baik, ditiduri, dipentas, saur sapaat. Itu kagibat berlebihan. Maka Nabi melarang. Naha antuhasus alal kubur. Jangan kuburan ditembok. Jangan. Dunia akan sempit. Dan akan dianggap sebagai orang yang banyak barokahnya. Coba Bu kuburan ditembok di hade-hade. Cek usan patah mah pangboruna jelema yang mau kuburan. Nuti jero moal bisan keluar malah hayangan ka jero. Dajan gedong segung teh suka hayang pulem sawengi we di kuburan teu aya najan ditembok. Pangboruna jelema nuti jero moal bisan keluar, tilor moal hayangan ka jero, matak nanaonan kuburan ditembok. Ibu berangkat ibadah haji ketika sampai di Madinah ada kuburan bake. Apakah di situ ada kuburan ditinggikan? Kuburan Aisyah di situ, Abi Hurairah di situ. Tapi teh mana kuburan Aisyah dekat ciri rata we. Daya kuburan ditinggikan. Karena bekas bisa dipakai lagi. Lamun teu kitu kedunya bakal sempit. Menang dipakai ditilas oke dawa. Malaikat mau salah milih mana bujurna, mana sirahna mau pahili malaikat. Bahkan para Uhud 10 orang masukkan lep ke jero kubur semua dihijikeun sugan malaikat lieureun nu mana itulah. Itu diantara. Jadi kalau orang sudah takjub, sudah muji berlebihan sampai ngabukeun nepi ka hayang panggih oge nepi ka cai teh ngajajar aqua di hareup ngarah di ludahan ku ustad. Itu akibatnya. Itu berlebihan. Eta ngarbab dina Al-Qur'an mah di situ ada virus tauhid. Contohnya lihat Quran di sini. Quran buka halaman kedua, Bu. Lihat Quran di sini. Quran surat An-Nuh surat ke-71 ayat 20 sampai 23. Bagaimana kaum Nabi Nuh? Karena sudah takjub kepada kiai yang duluan. Litas luku min hasubula bijaja. Supaya kamu menjalani jalan-jalan yang luas di bumi ini
kata Nuh, qala Nuh rabbi innahum asoni wattaba'u malam yajidhu maluhu waladuhu ila hosaro. Kata Nabi Nuh, ya Tuhanku, sesungguhnya mereka telah mendurhakaiku dan telah mengikuti orang-orang yang harta dan anaknya tidak menambah kepadanya kecuali kerugian. Wa makaru makron kasiro. Misalkan dia itu menakan tipu daya yang sangat besar. Wa qul la tadruna alihata, jangan meninggalkan Tuhan-Tuhan kamu, wala jangan meninggalkan Wad, Suwa, Ya'uq, Yagus dan Nasr. Jadi ada ustaz ulama teologis 5 dikatakan di sini. Ada Wad, Suwa, Ya'uq, Nasr, itu jelema soleh. Saking cinta kepada dia sampai dijadikan berhala, dijadikan patung, dia nyembah ke dia. Ketika diajak oleh Nabi Nuh, tidak didengar sedikit pun Nabi Nuh. Kenapa? Dianggap yang paling baik yang duluan. Tah lamun geus cinta kitu jelema najan bener ustad ngajak teu didenge naon asa bener teh ustad nu itu. Lamun teh kitu kumaha nepi ka teu perlu neangan ustad nu sejen geus ti ustad eta ge hiji cukup lah. Pada cek Imam Syafi'i kumaha mun can boga guru 40 can beres hirup. Itu kata Imam Syafi'i. Imam Syafi'i sendiri berkata, idza sohala hadisu fahuwal madhabi badul udol jidar. Kalau hadis sahih madhabku, kalau pendapat aku tidak sesuai, jangan diikuti, buang saja. Itu kata Imam Syafi'i. Saking jangan sampai ada berlebihan cinta. Mun cinta berlebihan boleh kasaha ka Rasul, mun cinta ka jalma ulah leuwih teuing. Sabab mun cinta teuing najan salah asa bener. Mun ngewa najan bener asa salah. Mata sekali undur makola wala tandur mankola, perhatikan perkataan, jangan melihat orangnya. Mun ningali jelema mun resep, wah salah oge bener we da resep. Tapi lamun ngewa najan bener asa salah. Pada orang keur ka jelema seuri majari keting yang serikeun padahal seuri yang serikeun eta padahal seuri ngomongkeun eta mah. Sabab geus kapilaan ngewa. Anu eta juga jangan berlebihan. Seueur jalmi anu cinta ka ustad teh nepi karek ka Mekah bebeja heula ka kuburan. Di kuburan unene malan na pugu maut. Mah abdi tarek ka Mekah. Jempling unene malan na geus maraut. Itu akibat takjub berlebihan. Itu keur usum ustad kitu teh si burek ngaos ka ujung jaya tah. Tungtung Sumedang naik ka lembar ayat 20 akuat tinggal jajan. Hayang dijieun ustad. Hayang diciduhan bari teh dibuka tutupna teh. Nu paling akhir rek turun ngabetot ustad cenah abdi ka paneurian seueur teh di luhur tong geus meunang ngajian. Jadi berlebihan dia nepi ka pangijeng ustad teh ngedeprek. Ngoronang sakepek. Nah itu berlebihan. Bahkan di hadis mah menundukkan kepala juga kurang bagus. Nah itu teh kurang ade. Wajar damang ustad. Nah itu teh masalah aya berlebihan tapi teh salah teuing eta. Tapi lamun kacida main apa? Nepi ka ngantai sayang doa di ustad ngantai. Ah eta disebatan tadi. Nah itu kaum Nabi Nuh teh ditegas sini, ya Tuhanku, manusia sudah maksiat kepadaku. Tidak menambah apa-apa harta dan anak kecuali kerugian. Dia memberikan tipu daya yang sangat besar. Tegaskan di sini. Dan janganlah kamu meninggalkan Tuhan kamu. Siapa? Wad, Su'ad, Ya'uq, dan Nasr. Ulah eta mah jelema paling sarone. Geus menta syafaat di anjeun. Ari syafaat dari siapa, Bu? Syafaat dari Allah. Atas ini dari Allah
dilaksanakan oleh Rasul atas izin Allah. Aya jalmi pupus ustaz ulama. Mama tuh urang ini pasan syafaat ku anjeunna. Syafaat di mana ulama mere syafaat? Syafaat petugas Rasul atas izin Allah. Man dal yasmu innahu ila bi'idnih. Teu bisa mere syafaat tapi kecuali izin Allah. Izin matak syafaat mangajejega. Ibu kedua ama 80. Hayang jejeg protes Rasul teh ka Allah geus jejegan cek kalau jadi 100 tong dihisab eta teh syafaat. Di syafaat mah ngajejegan aya boga amal hiji hayang jadi 100 syafaat beunang mah. Tidak mungkin syafaat mah ngajejegan menang izin Allah geus jangan dihisab. Sapati ulama boga tugas naon ulama syafaat teh kepunyaan Nabi juga atas izin Allah. Singkenging sapate nanti mama anu tes pupus sabab dianggap teh berlebihan datangnya dari sini. Itu diakan takjub itu tidak boleh. Yang kedua, selalu mengilmiahkan segala persoalan. Coba mengilmiahkan segala persoalan. Kata-kata ilmiah konotasinya ialah dengan kemampuan akal. Ilmu-ilmu empiris hampir 100% mengandalkan kacamata ilmiah, yaitu apa-apa yang dapat diproses akal manusia apabila tidak sesuai dengan akal manusia akan dikatakan sebagai irasional atau tidak ilmiah. Sebab operasi pemikiran demikian kalau diterapkan dalam dunia materi tidak begitu salah. Maksudnya metode empiris yang lahir dari dunia materi ke dalam rangka pemikiran abstrak rohani akan menghasilkan analisa yang mandul. Tuh, kudu make ilmiah wae Bu, sedangkan urusan kaduan pakai ilmiah memang maju, tapi urusan agama pakai ilmiah bisa tidak? Itu mandul Bu. Seperti ada anak Tuhan, bisa kau otakan tuh. Dina Quran surat Al-Baqarah 186. Wa idza sa'alaka ibadiani, kalau ada orang bertanya Tuhanmu itu dekat. Ayat yang lain Allah lebih dekat daripada ulat leher. Yang ketiga Allah ada di aras. Itu Quran semua cingkah hartos teh. Maka hartos ieu deukeut ieu leuwih deukeut Allah di aras ketika Isra Mi'raj ke aras. Bertemu dengan Tuhan di Lauhil Mahfuz, tugas sholat 5 waktu kan di aras. Ar-Rahmanu alal arsy istawa, Allah lenggah di aras, istawa di aras. Cingkah terus teh. Maka tapi ku ilmiah mah. Nu hitut bujur di kumah banget kaharti. Memboga dosana teh di kumah banget kumah sih. Kelasah sholatna kartos teh kahartos. Jadi tidak memerlukan ilmiah urusan ibadah. Seorang dekati tapi wajib iman. Wajib iman. Ada malaikat coba kartos sama malaikat. Di India 50 nomor, di Kanada 40 nyabutna bareng. Sabedi malaikatna bareng maut tak kumaha nyabutna moal kaharti. Bareng maut teh mangkali di India, di Kanada, di Indonesia bareng maut tak kumaha nyabutna sabarigi malaikat ajroil tuh. Tidak mungkin bisa dipikirkan, tidak bisa ku ilmiah Bu. Ayana surga jeung neraka. Ketika Rasul sedang diam, ada Bilal datang. Bilal, aku mendengar tarumpamu di surga. Nah geus aya neraka surga teh kitu. Tapi Nabi menerangkan seperti itu. Aku mendengar terumpamu di surga. Kenapa? Kamu tiap hari suka sholat syukrul wudu, tidak pernah ketinggalan. Sampai ada terumpah di surga. Nah surga terus ayah, maka tepi kotak. Sedangkan Nabi menerangkan. Tah kudu make tah loba golongan sekuler itu kudu ilmiah bae. Kudu kaharti wae. Kalau masalah dunia memang ilmiah itu perlu. Tapi urusan akhirat, iman bukan ilmiah. Saya tadi ada. Jangan diterangkan tah hayangkan. Coba di Quran buka tah. Di Quran surat tahun Bu.
Surat Al-Baqarah ayat 55 mengisyaratkan kebiasaan berpikir. Wa id qultum ya Musa lanumina laka hatta narallahu jahratan fa'akhadhatkum sa'iqatu wa antum tandurun. Dan ingatlah ketika kamu berkata, "Hei Musa, kami tidak akan beriman kepadamu sebelum kami melihat Allah dengan terang. Karena itu kamu disambar halilintar, sedangkan kamu menyaksikannya." Keur kuring ibarat hayang nyaho Allah. Sedangkan Allah mah teu bisa ditingali ayeuna. Sedangkan menurutkeun ilmiah kudu katingali heula di bentar gelap. Eta jelema nu nyarios kitu. Da urang mun hayang ningali ka Allah mah di akhirat seperti kita melihat bulan. Sahih Muslim buka. Kita titing dipanyelekan Tuhan di atas. 4 tahun di atas. Katingali sadayana ke di akhirat mah Allah teu kusararea mun ayeuna ulah hayang ningali. Tah ceuk ilmiah mah kudu ningali heula kakararek iman. Tak ada longgora. Tak selalu diilmiahkan bu. Ulah mentang-mentang luhur ilmu hayang ningali Allah entong mah bisa mah. Tong mentang-mentang kita punya ilmu tinggi nepi ka hayang jelas nu kumaha neraka teh ayeuna mah bisa. Mata ada ilmu yakin dan hakul yakin. Ilmu yakin dan hakul yakin. Jangan menggunakan ainal yakin tapi ilmu yakin dan hakul yakin. Aku percaya neraka karena ilmu yakin dan hakul yakin. Bukan ainal yakin, bukan kita melihat. Lamun katingali ayeuna mah tapi ilmu yakin berdasarkan Al-Qur'an. Hakul yakin Quran tapi ainal yakin tidak bisa. Kewe ningali mah di akhirat. Kuring ibadah asal geus ningali heula neraka. Dacan moal katingali ayeuna. Cuma ilmu yakin sudah jelas dalam Al-Qur'an. Dan hakul yakin. Jadi orang banyak mengilmiahkan perkara akan timbul sekulernya tinggi. Liberalnya tinggi. Itu akibat otaknya asal leuwih luhur tibatan sasaha. Hebat. Namawi aya iman. Mun iman ka Allah kalawan yakin, di situ ada keistimewaan manusia. Aku iman adanya malaikat, aku iman kepada Allah, iman kepada ya, itu iman ada 6. Itulah diantaranya. Itu yang kedua, Pak. Virus tauhid teh. Mengilmiahkan. Yang ketiga syahwat. Syahwat dan hawa nafsu. Karena syahwat dan hawa nafsu sampai orang lupa aturan yang diatur oleh Allah. Karena nafsu mah semuanya bu ingin salah nafsu. Karena nafsu mah kan hayang salah. Kalau tidak ada pakai kendali, kabeh nafsu mah hayang salah wae. Maka dibagi 3 dalam Quran nafsu itu aya nafsu amaro, aya lawama, aya mutmainah. Nafsu amaroh, nafsu yang menjurus kepada salah terus. Jelek sangka kepada orang. Jelek sangka kepada Allah. Itu nafsu amaroh. Kunaon cenah abdi teh hirup teh sangsara teh ngewaeun kitu. Goreng sangka kalau bukan ngewa, diuji. Jadi di dalam dunia mah kaya ujian, sengsara ujian, pangkat ujian, semua ujian. Bukan ngewa jeung cinta. Itulah diantara sok orang disuruh sholat. Sebetulnya tugas manusia itu. Kalau dia sholat, disiksa. Daya sugan, iya mah tak sholat ke di kasurga kena dak karunya. Daya istilah itu. Daya istilah itu. Masalah ujian. Jadi, nafsu amaroh mah ku, lamun ngaos kasih geung ku ustad di mana teh nepi ka ajeng dari kesalahan abi, makaning abi nu kitu nyahun ti mananya, kitu jadi goreng sangka. Pada Quran mah kalau dijelaskan, sakabeh mah sok kajelaskeun kesalahan kita, bukan ada informasi, kebetulan we. Keur nyeri hate dererang ke nyeri hate. Nah, hacenah marnah pisan ta ustaz teh di bacaan kusa, bukan. Itulah Quran mah karena lurus, yang suka bengkok hati kita. Nusuk bengkok mah hati bu. Quran mah lurus, dikatakan sirotol
mustaqim jalan yang lurus Quran, yang bengkok kita ternyata bengkok kadupak kuno lempeng dari kumaha moyan tengah jalan atau kadupak mobil salah moyan salah mobil tuh keur ngawas katerangkeun lain salah Quran salah urang nu ngaji naon kasalah katerangkeun ngan kudu sadar urang mah manusia sakabeung salah sakabeung bener. Jadi ulah ngambak ka ustadna tong diterangkan Quran itu malah ka urang tama nyarekan lain nyarekan ngajelaskeun itu amaroh mun lawama mah daek ngan asa kapaksa matak sok kaduhung kena rek ngaos mah duka atuh nyamangae ti payun datang di tengah-tengah tinggalun ngaji teh nya geus tengah-tengah lawama kaduhung telat datang pang panerina balik pangheulana menang naon ulem deui ngaosna cing menangna ieu lawama mah ngarasa kaduhung teu sumanget nu hade mah mutmainah betah jeung genah dina kahadan betah ari keur ngaos teh ilmu meunang ganjaran meunang hutang poho keur ngaos mending ngaos we lah tuh hade bisa matak digerote sering lain lawama hamaro ya ayo nafsul mutmainah irji'i ila rabbika radiyatan mar orang yang punya hati tenang kembali kepada Tuhan ridho dan diridhoi masukkan ke surgaku nah itu diantaranya mutmainah nah nafsu maka diterangkan di sini dalam surat Yusuf Al-Quran menggambarkan bahwa nafsu syahwat merupakan esensi manusia yang mengarah kepada perbuatan tercela. Potensi itu akan berubah menjadi baik apabila disalurkan melalui saluran yang benar. Quran surah Yusuf ayat 53. Wa ma ubari'un nafsi inna nafsalla amaratu bisu ila man rahimar rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Dan aku tidak membebaskan diriku dari kesalahan, kata Yusuf, karena sesungguhnya nafsu itu selalu menyuruh kepada kejahatan, kecuali nafsu yang diberi rahmat oleh Tuhanku. Sesungguhnya Tuhanku maha pengampun lagi maha penyayang. Nafsu yang salah. Yusuf teh resep ka awewe kanu geulis, Siti Julaiha teh geulis, istri Kifirul Ajin, bogoh pisan, itu bogoh pisan karena Yusuf cek nafsu mah hayang ngalakukeun, tapi Yusuf bisa mengalihkan nafsu menang rahmat di Allah, akhirnya jadi selamat. Maka Yusuf dikejar sampai sobek bajunya belakang, dibuka pintu ternyata suaminya datang ke masjid, langsung disalahkan Yusuf oleh istrinya, padahal yang salah istri. Yusuf cenah maksa dipikir hukum 47 tahun. Ridho dihukum daripada buka mulut. Itu Nabi Yusuf, itu nafsu menang rahmat. Dan matak di hadis ayat 7 golongan bakal menang perlindungan Allah. Di antara nomor 5, pemuda diajak jinah oleh perempuan, sudah dibuka auratnya semuanya, tapi mengatakan aku ini takut oleh Allah. Tapi kata jadi menang perlindungan jadi bagaimana? Sudah dibuka auratnya semua sudah, wah baris. Tapi aku ini aku takut oleh Allah. Tidak jadi sampai akan perlindungan yang dibacakan. Batur melempang ku perut mana nama cicing dan tempat mengiuhna karena pemuda bisa nahan hawa nafsu. Itna ku rahmat namanya. So, ibu Quran itu untuk mengadalian nafsu manusia. Najan hayang cek Allah harap entong. Najan hoream cek kalau kudu kerjakeun. Itu kadali cek ahli tafsir Quran itu kadali. Mun urang tumpak kuda aya kadalian di mana kuda lepas, betot kadalian mun kadali teh aya kumaha? Teu pernah maca Quran sakali-kali teu pernah ngaja hadis di mana geus salah nyemplung terus teu beunang dihalangan. Kaku kurung ka palang caramang, narakanya naraka kumaha engke. Itu teh aya kadali. Kagok lah hirup. Meninggal jurnal nafsu. Kenapa tidak pernah baca Quran, tidak pernah ke pengajian, tapi kasa benar tindakan dina salah.
ruksak tidak ada kendali. Tapi maca Quran aya reuas aya istighfarna. Cek Quran geuning kitu ulah kitu bahaya geuning aya istighfarna Bu. Matak ngaos teh penting. Muka Quran jeung rajin. Sabab jangan teh maot dina kabiasaan jelema. Mun ibu maot getol ngaji Quran, kayak maot nang keur ngaos Quran. Mun ibu resep maksiat maot tidak keur maksiat. Kumaha kabiasa matak ulah leupas tina kahadean ngarah maot teh keur hade. Urang maot teh keur teu pararuguhnya Bu. Ayah haji boga pamajikan opat mota dina perut PTS. Ayah Bu dibingung tuh. Isinya opat, kenapa sampai barang masih kena haus kepada perumahan yang lain minum obat untuk kekuatan mati di perut PTS. Kacida rugi nabu untuk apa punya istri 4? Nepika kitu ngalajur nafsu. Daya kadali bisa. Sabab geus maut kebiasaan gitu, maut tak keur kitu. Numawi urang ulah pokok ngalinten Quran teh dibaca. Maut teh keur ngaos Quran hade. Maut keur pangaosan hade luar biasa. Urang mah teh keur ngomongkeun batur nepi ka jeding-jeding. Maut we. Wah, silakan. Itu hawa nafsu. Dalam Quran surat Maryam surat ke-19 ayat 59 dilukiskan kondisi masyarakat jahiliyah tidak melaksanakan norma atau kaidah sekalipun secara teoritis menjadikan gudangnya konsep. Lihat Quran. Pahola pak mimbadihim holpun ado musola wattaba'u syahwat. Pasau payal kau nagoyat. Maka datanglah sesudah mereka pengganti yang jelek yang menyia-nyiakan sholat dan memperturutkan hawa nafsunya, maka mereka kelak akan menemui kesesatan. Kema aya generasi jelema wani ninggalkeun sholat keur nutur-nutur karesep. Yang tadinya mah orang wah kana waktu teh rajin sholat rajin, tapi engke bakal aya generasi yang paling jelek napa? Berani meninggalkan sholat sedang mengikuti hawa nafsu. Kula lajuaneun mangkaning rame keun bae salat mangke deui nepi ka diudak teh lalajo we cul salat kema bakal aya nu kitu. Iraha duka. Dina Quran ditegaskan seperti itu. Bola dimulai jam 4, berangkat di jam 2, datang ke tempat bola kaburder main. Kabur we magrib iraha salat asarna. Beda ku ditiir mah jeung magrib. Menang gitu asar jeung magrib. Tuh, banyak orang yang seperti itu karena keinginan. Karena dia ingin menyaksikan perbuatan yang mata enak ke dalam hati, padahal berani meninggalkan sholat. Sholat tinggalkan mah kufur. Apalagi orang meninggalkan Jumaah. Tinggalkan Jumat 3 kali, coret dari Islamnya kata Nabi. Coret dari Islam, meninggalkan Jumat. Karena itu Sayyidul Ayam raja seluruh hari. Tapi kawannya meninggalkan Jumat. Jadi yang ketiga, virus tauhid, syahwat dan hawa nafsu. Mata syahwat yang nafsu teh kedah bisa dikendalikan. Jadi bahagia. Coba dina hadis. Ya masaru sabab manis tatoa min kumul ba'at pal yatadat bawa akodul basor. Para pemuda, kalau kamu sudah mau menikah, nikah. Tuh, nikah itu supaya bisa menundukkan penglihatan. Ulah ningali nu sajen tamplukeun ka bojo tetempatnya ulah ningali nu sajen. Mun urang ningali nu geulis di jalan tamplukeun ka nyah ka pamajikan beuki sono lain neangan di nu sajen cul pamajikan. Untuk menundukkan penglihatan. Bahkan ibadah gaulnya juga. Coba kan usia bahkan dosa. Nah itulah dia. Kalau memang tidak mampu menikah, usaumah etewiyau. Salama. Nah itulah dia. Sok nomor kaopat. Nomor kaopat sombong. Itu virus tauhid. Konsekuensi logis lain selain disebutkan di atas ialah
timbul sikap kesombongan. Sombong yang paling sombong ialah menolak al-haq, kebenaran wahyu terbukti, berpikir dengan slogan ilmiah. Tetapi ketika dihadapkan kepada kebenaran Allah, ia menolak dengan berbagai alasan yang batil. Eta. Nu sombong lain jelema gagah we, tapi al-kibru batul haq wa gumtunas, nolak kepada hak, menghina orangnya. Eta teh sombong. Ngomong teh nyaho masantrena lah. Padahal bener. Orangnya dihina, haknya ditolak. Itu sombong bina tuh. Menjelma sombong gitu dihadapkan kepada hak, tidak mau. Sombong teh virus tauhid mata teu meunang sombong. Cing naon pi sombongan Bu? Rezeki dari Allah, dihidupkan oleh Allah. Langit kepada bumi. Cing nusa mana nu urang nanti. Da teu aya kabeh titipan ti Allah, ujian ti Allah. Rek sombong kumaha? Sombong mah khusus untuk Allah. Allah mah sombong, mun Allah sombong sareng nyiksa. Ciri sombong teh Allah mah sok muji sorangan. Tajal muji sorangan teh sombong. Allah innallaha ala kulli syai'in qadir. Cek Allah berarti muji Allah teh sombong, mun sombong sareng nyiksa. Mata dina hadis qudsi, sombong untukku, bagi kamu tidak boleh sombong. Sombong mah untukku, kamu mah tidak boleh sombong. Sabab eueuh sombongkeunna. Tuh, jelema gagah jeung mata guri ablotan make tato gage kaleumpang, dia bere muncrut ripuh. Kewalakaya. Tahun 85 tasilatif di Pohon Kalapa, jangkung bodog, sorana krem sieun. Pangi dia sacadikeun keur merungkut, kunaon Pak? Bapak cenah utmot, utah modal eleh. Ngawer-wer we teu beunang ditahan. Jadi naon sombongkeunna? Teu aya. Nah sombongnya mah hak ditolak, orangnya dihina. Eta teh sombong. Hak tarima. Najan awak sambung gede, narima kana hak mah teu kaasup sombong. Matak dina Quran surat Luqman ayat 18, wala tabsi bil ardi maruha innallaha la yuhibbu kulla mutalin fakhur. Jangan berangkat dengan sombong. Allah tidak senang kepada orang yang sombong itu. Kemenang lempang kalawat sombong. Allah tersep kepada orang yang sombong itu. Oke, goblok bang tua. Kasih geng apa lu? Deh, legeng pisan. Temenan cara itu. Nabi mau mapah teh tunggul di sini ngali orang. Waalaikumsalam. Itu Nabi. Urang mah ingat kanu ngaliwat apal kabeh. Itu Bu di atas. Mata lihat di dalam Quran surat naon tapa? Surat ke-43 ayat 51. Wa nada fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa illa mulku misron wa hadhil anharu tajri min tahtiha afala tubsirun. Dan Fir'aun berseru kepada kaumnya seraya berkata, "Hai kaum, bukanlah kerajaan Mesir ini kepunyaanku dan bukanlah sungai-sungai ini mengalir di bawahku, maka apakah kamu tidak melihatnya?" Eta sombongna Fir'aun. Tuh, cenah Mesir teh kepunyaanku, sungai mah itu kepunyaanku, dan aku sebagai Tuhanmu ngaku jadi pangeran. Fir'aun eta sombongna. Mantap Fir'aun PKN pan teu diruksakeun, masih kena utuh rangkanya dibuktikan oleh Allah, jelema sombong teh ieu. Itu sombongna malah sombongna Fir'aun. Pembantahan Namrud kepada Ibrahim seperti tertulis dalam Quran surat Al-Baqarah ayat 258, bermaksud ingkar Namrud lantaran merasa diri sudah cukup modal kekuasaan. Kumaha Namrud dah? Nalika dialog jeung Nabi Ibrahim, sombongnya bagaimana? Alam taru ilal ladina haju Ibrahim bir rabbih. Ana atahullahul mulka idqala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Apakah kamu tidak memperhatikan orang yang menebat
Ibrahim tentang Tuhan. Allah, karena Allah telah memberikan kepada orang itu pemerintahan dan kekuasaan ketika Ibrahim mengatakan Tuhanku ialah yang bisa menghidupkan dan mematikan. Maka cek aku juga bisa menghidupkan dan mematikan. Direnikeun jelema dua. Mulai jadi kadek baheungna. Bet tapi ka mau tuh bae ieu hirup. Direnikeun dua jelema kita nu hiji disabat baheungna. Bet langsung ngatem maut. Ya hirup urang bisa ngarukeun ka maut. Tapi pertanyaan yang kedua. Qala Ibrahim fa inallaha ya'ti bisyamsi minal masyriq fa'ti biha minal maghrib. Allah yang mengeluarkan matahari dari masyriq. Coba pinahkan ke maghrib. Asal panumpet ti belah wetan, pinahkeun ka belah kulon bisa teu pabuhita ngabuheuh teu bisa ngajawab Namrud teh. Kumaha minahkeun panumpet pabuhita ngabuheuh teu bisa ngajawab. Eleh hujah bukan sadar. Bahkan timbul emosi. Tak eta sombong. Mun jelema ngadu masalah eleh kudu teh sadar nuhun we tos kapedak masalah nuhun pisan kudu kitu mah kalaka marah. Ta eta gaya Namrud ngaranna mun urang diskusi amak mun eleh. Ulah kudu sadar, kudu saperti cek Imam Syafi'i lamun urang ngadu masalah saperti urang keur neangan benda yang hilang. Siapa yang menemukan duluan kita kudu atuh. Nuhun ka pendakuannya teh heula sok tahu. Sok pinter, pada kapangi teh heula. Itu bukan itu ngadu masalah. Yang menang itu yang kalah. Yang menang itu yang kalah tahu masalah. Bukan yang menang itu yang menang, bukan yang kalah menang, punya ilmu dari situ. Itu ngadu masalah. Ya mah pabuhita ngabuheuh teu bisa nyarita eleh masalah kumaha akhirna. Terangkeun. Alladzi kafaru walula yahdi qaumadul alam mamar betul kajal menudolim tewak Ibrahim. Bakar sajalah. Dibakar Nabi Ibrahim. Dikumpulkan kayu bakar begitu banyak masuk Nabi Ibrahim. Tapi Allah ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Api dingin untuk keselamatan Ibrahim menyala, dibuka sudah habis kayu bakar, tebentol-bentol acan. Wah, imalai jelema samania dua mania teu teu rakuseuna pertolongan dari Allah lain samania. Nah itu tauhid Pak. Teu sieun dibakar jelema soleh. Naon nu penting mah hak sampai tah dina berjuang maka itu jangan mundur dari perjuangan, hidup atau mati. Matinya syahid, hidup untuk mundur lapang perangan munafik namanya. Ada orang janji di zaman aku akan membantu engkau ya Rasul. Ketika melihat musuh banyak, belok ke musuh. Membantu musuh itu dikatakan rusak Islamnya. Yang seperti itu. Saya ingin membahas bulan depan. Membahas masalah dikatakan yang menggugurkan keislaman itu ada 10. Saya akan bahas bulan depan. Yang menggugurkan keislaman kita ada 10. Bisikeun ka urang. Sudah ada catatannya itu. Ya, yang membatalkan Islam itu ada 10 golongan. Itu kata Syekh Muhammad Wahab. Lain menang simburing, menang ulama besar. Eta teh ditegaskan. Tapi orang bahas bisi orang kakenaan ku eta penyakit. Gitulah di antara. Ketika sudah dibakar Ibrahim, kenana Ibrahim betul. Naon ku tauhid mana matak tauhid nepi ka bakal aya pertulungan. Aya pertulungan. Ternyata di dunia mati, di akhirat pasti menang kebahagiaan. Nah itu di antara. Jadi eta kehebatan. Naon terakhir naon tah? Piruso teh togut, Pak. Togut. Naon togut teh, Bu? Nurutkeun Ibnu Qayyim togut teh diterangkeun tiap perkara yang melampaui batas itu togut. Mun teu ditamahan ieu ibadah teh kurang sampurna eta teh togut. Sabab nu bener mah nu cocok yang sunnah Nabi pas ulah ditambahan ulah dikurangan
lamun ditamahan mun teu make kurang afdal togut eta teh cek Ibnu Qayyim. Mata ibadah mah kena nyontok ka Nabi ulah lepas solu kamar teksal seperti engkau melihat salatku. Ibadah haji seperti ibadahku ulah ditamahan. Najan kelihatannya bagus tapi bukan sunnah Nabi, nol di hadapan Allah. Itu kata Ibnu Qayyim. Togut itu kalau kata Imam Syekh Abdul Wahab menyatakan tiap perkara yang diibadahi selain Allah itu togut. Bisa nanya ka dukun, eta nanya ka togut. Nah, eta di antara. Jadi togut teh yaitu mereka yang ridho disembah dan memiliki kecenderungan untuk diibadahi. Tah, aya jelema kitu. Maka na tafsir Al-Qurtubi mah jelema hayang diibadahan ku jelema eta teh togut. Bisi bapak hayang salamat tuturkeun mama. Mama mah eta teh togut nu kitu teh. Tuturkeun mah Quran lain mama. Tuturkeun mah Quran jeung hadis ngarasa mah tuturkeun mama dijaga ku mama di akhirat jaga naon. Da jelema ngaranna oge tah togut teh eta. Nepi ka saciduh mah tu sakecap nyata omonganna teh dianggap luar biasa tah eta teh togut ngaranna. Engke dibahas ku imam teh aya 5 togut teh bahaseun anu sanes eta. Togut teh diantawisna teur lah ngahukuman ku lain hukum Allah hukum togut. Mun ngahukum hukum Allah hukum naon, Bu? Hukum togut. Tuh, pek ibadah ka Allah tapi jauhi togut dina Quran. Mun urang ngahukuman ku lain hukum Allah hukumna tingali Quran surat Al-Maidah 44. Wa malam yahkum bima faulaika humul kafirun. Mun ngahukuman hukum Allah kafir, togut. Nah, eta salah sahijina tinu 5 teh, Bu. Aku margi eta lamun jelema geus hayang dihukuman ku togut nuturkeun lianti Allah, eta mah kaasup virus tauhid. Virus tauhid bahaya. Lihat di dalam Quran surat Al-A'raf ya. Disembah arti di sini ialah diikuti kemauannya, ditaati perintahnya. Pada perintah itu bukan dari Allah. Taita togut, Bu. Terasa kali deui. Yaitu ridho disembah dan memiliki kecenderungan untuk diibadahi. Disembah arti di sini ialah diikuti kemauannya, ditaati perintahnya. Padahal perintah itu bukan dari Allah, itu togut. Al perintah kedetaatnya perintah ti Allah. Ieu mah lain, perintah manehna. Ayah dalil tong nanyakeun dalil teu perlu ayeuna mah amalkeun cek mama kitu. Jika nu bener teh. Tong nanyakeun dalil ya, dalil hadis cek mama we pigawe. Yakin beneran mama teh atuh mamanuka. Duh, dari eta teh paling bahayana teh, Bu. Mamakeun teh eta togut teh. Pari jente ke dina Quran ta, inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal ardh Isitati ayam sumastawa alal arsi yamsil lailan naharo yatlubuhu hasian wasamsa wal qamara wan nujum musahharati bi amrihi ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Sesungguhnya Tuhan kamu ialah Allah yang telah menciptakan langit dan bumi dalam 6 masa. Lalu dia bersemayam di atas aras. Dia menutupkan malam kepada siang dan mengikutinya dengan cepat. Dan diciptakannya pula matahari, bulan, dan bintang-bintang masing-masing tunduk kepada perintahnya. Ingatlah menciptakan dan memerintahkan hanyalah hak Allah, Maha Suci Allah, Tuhan semesta alam. Taeta pangeran nyaan. Mun menta teh kadinya, imah menta teh katogut salah total. Bersemayam di aras ialah satu sifat Allah yang wajib kita imani sesuai dengan kebesaran Allah dan kesuciannya. Jadi kecap istawa itu ala-alati istilah di luhur tong disipatan ku naon-naon. Ulah seperti lengah ucang-ucangan ulah gitu, pokoknya istawa tetap alati istilah di luhur. Ketika Isra Mi'raj kemana? Ke atas kan.
bertemu dengan Allah di Lauhul Mahfuz, punya tugas sholat 50 waktu. Tapi kata Nabi Isa tidak akan mampu 50 waktu. Jadi 5 waktu sehari semalam ente loba nutara segitu ente. Komo 50. 5 waktu loba nutara. Tuh, entong ditawari 5 waktu sampai sapeting mun hayang tamahna aya rawatib, aya salat mutlak, aya salat duha, salat tahajud. Eta mah tamahan. Jiwana nafilah, ibadah nafilah. Sabab ditanya ke di akhirat teh salat anu wajib, mun salat nu wajib alus, nu sunat moal dipariksa. Mun salat nu wajib kurang alus, nu sunat bakal dipariksa, ditamalkeun. Nu wajib kurang alus, nu sunat tara cilaka. Anu mah ulah ditinggalkeun nu sunat teh sebelum duhur, sesudah duhur, sesudah maghrib, sesudah isya, sebelum subuh, tahajud, syukur wudu, salat duha mun kersa tiasa. Bahkan ayah hadis dina kitab Riyadhus Shalihin aya anu disebat kahadian teh di antarana subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kaasup kahadian. Tapi eta kabeh bisa kaliburan ku salat duha 2 rakaat. Tah eta diantara bakat ku istimewa salat duha. Tapi keur istri da pamaget malangka, nabi ge langka salat duha teh. Salat pagi salat awabin. Kalau mulih ti panyabaan waktu 2 salat duha, tasbih salat duha. Hari-hari tara, nuzak hari-hari mah Siti Aisyah tiap hari salat duha, ku nabi teh digenggeurekeun. Jadi boleh tiap hari ibu salat duha. Nu sare. Bagus ya tausna eta. Tak itu hadirin, jadi virus-virus tauhid teh anu kurang kedah dikaji teh kade ulah berlebihan ka jalmi mun percaya ulah berlebihan aya lemahna jelema. Aya lemahna jelema ulah berlebihan wajar ulah dog wae nu wajar teh. Ulah dog wajar teh wajar teh lah ulah berlebihan. Tuh di antawisna eta. Kadua diterangkeun teu meunang. Kadua mah teu meunang mengilmiahkan sesuatu untuk ibadah. Urusan kalpek pakai ilmiah lebih maju, lebih hebat, gaji bisa gede ku ilmiah, tapi urusan akhirat ku iman bukan ku ilmiah. Yang ketiga, syahwat dan hawa nafsu, coba luruskan pada nafsu yang sebenarnya. Yang keempat, jangan sombong. Yang kelima, jangan mungkin togut. 5 virus tauhid saya bacakan pada hari ini, mudah-mudahan jadi ilmu yang manfaat. Jadi benteng sangkan akidah orang tetap lurus. Sabar di jero perut juga sudah janji bahwa aku mengaku engkau Tuhanku ya Allah. Jadi orang menggeus bersih di dalam ketah nepi ka era pertahankeun eta kebersihan jeung kasucian akidah teh. Sakitu nu kadugikeun.